yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang zikir kurang tenang. Orang sudah berzikir jangan berharap bisa tenang. Aa menghimbau ke bapak-bapak, ayah, payah. Bagaimana setuju tidak nih ke Aa? Ngaranjeng dulur, gering sih ngomong, susah ceritaran, bingung sih ngomong, tak abdikan, terduluran, lain karena duit, duduluran. Tak saya ngomong, cara mahamil sang, bahanan terdulur. Ini lah benar salaki, bapak naik capek lu, saya putun, hukumin bapak melakan jisim abdi, hapunten, hapunten, tilu khusus seperambut, ya harap saya pas dampak. Gitu atuh pemajikan hadek mah, ngerti ceramah terjerok teling, ditepukin lagi jip lagi, awur, begitu begitu, awur. Nu aya ge lamun salaki datang teh gedi jukil barang duit teh kana mah. Sok salaki teh boro-boro make mah antong galak bisa. Tapi ibu ge teh berperilaku kitu ka salaki teh ka salaki nu kumaha heula. Salaki nu kumaha? Salaki nu ngarti kana kahayang pamajikan, hayang geulis dandanan, hayang nurut contoan, hayang jongjong. Hayang nurut contohan, hayang gelis dandanan, hayang jongjon rasikoan, tak salaki eta nu kudu berhak ku ibu di sana. Ieu mah aing sare hayang jeung nu seungit, aing mandi ku sabun ganu. Oh, gua asa ngeukeupan domah Garut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru deh kena tenaga wayah kieu. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nungaguligah dina manah nungaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angan nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak ngalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bekok senembah sejak husu nuturkan galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah robul ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa libankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna. Nyatana al-Islam nukuran dipika cinta. Runtuy syukur anu masfur kagungan Allah Rabbun Gopur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyare kirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia macor ngucur malah ngecer kajunjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladan figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad kalayan barantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat
Kapara tabiin tabi'ah nu kekeh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg-anceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, cadoleeh ku kapanasan. Munut kana Maha Agung muntang saraya kana Maha Kawasa urang nyarande ka Gusti Murbehing Alam. Moga-moga ilmu panemu jampe pamake aji pamatri sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup kurang sadaya amin ya robbal alamin. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubaligoh hormatin simkuring guruanen bikin simkuring ais pangampih bubuhu lemur tikawit kades kadus RWRT BPD Lebetur LPMD nuran cage dinagawe dititah tihara rese sana jante kabagi duit PBB anu hormatin simkuring. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dingding papak sarua moal deukna beda-beda. Ibu ngariung di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyata narek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajianna. Nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep di ajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tongarep-ngarep dihargaan batur mun urang teu bisa ngahargaan batur. Tongarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajianan jeung batur. Naha cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar 1000% yen kuring beda jeung batur. Di mana ya ustad merekir? Urang ge apal ustad mah udengna bada gamis nangangsar sorbanna gaple sok nantung geuning lamun kasumpingan wilujeng sumping al mukarrom pan urang mah jiga ojek online kanaha atuh cek ustad bet kikituan keun bae da eta mah cangkang ngaran-ngaran cangkang mah sok beda jeung eusina mata hadirin kaum muslimin mana cangkang urang ieu deuk dialus-alus ge cangkang mah anger we cangkang geuna kuruksak kuruk hideung jadi bodas leumpang gagah jadi lemah ngomong capetan jadi balelol orok leuhun tuan seuri lucu ini bea kuntu seuri keueum ngarti baheula urang keur ngora ngadar sukro brokdok mata resep nu ngadenge keur ngora geus kolot ngadar sukro dah ngadon mengbal di jero sakapung mapan huntu unger kadang-kadang mah huntu katelek sukro kaluar aya gani mata pelalakon kahirupan mah kitu ngalusan cangkang mah soal enteng tanu hese mah ngalusan eusi. Wata kurang teh iya ibu ngareneng, naha ngareneng jeung awak naha ngareneng jeung hate na teuing. Pangajian ngareneng tapi hate teu ngareneng da isuk teh kalah silih omongkeun. Katiung-tiung batur diomongkeun. Siapa mah bajuna teh kahanap ungu kaluhur koneng. Nya atuh paduli teuing. Kadang-kadang aya nage ibu tujuan lalajok kuring. Lautan lega bisa diteleman hate deet manusa hese dikobet ayeuna umut-umutan ngupingkeun ceramah isuk mah bisa jadi gujrun ngomongkeun urang aya ustad teu dikopeah atuh keur bae we maneh hirup jelema teh tong lalajo teuing batur lalajoan mah awak sorangan boro-boro ngomean batur ngomoang ngomean urang ge hese sedengkeun ngaran kahirupan satiap manusa keuna ku azwaj. Ajuan teh papasangan langit bumi luhur handap alus goreng bener salah daek kedul sok silih aku nu urang lain nu batur sok ayeuna ibu pernah daek pernah ngadua kieu teh kana kahadean mah hese ngaboge anjir ah pernah ibu daek pernah ngadua matak ulah sok ngomongkeun jelema kedul geuning ibu ge osok kedul. Pernah ibu bener? Pernah salah? Tong nerangkeun kasalahan batur geuning ibu ge osok salah jiga batur. Matak lamun Islam loba teuing nyokelan ka goreng patutan batur, batur ge bisaeun nyokelan ka goreng patutan urang. Nu akhirna Islam deuk diajen ku saha lamun lain ku urang Islam eta sorangan. Oh, geus kaharti reuh.
Mata hadirin kaum muslimin, kehendak ayah cangkang jeung eusina. Tapi ieu ge cangkang nama pangaosan, cangkang nama eueuing eusina. Teu apal. Nu apal mah ibati hate ibu masing-masing. Bener ayah cangkang nama teu pangajian, ari eusina mah teu tadi ge bawa ngomongkeun urang lantaran telat. Tina kecepna kita kaciri. Maka kita kudu istighfar, ibu istighfar, kuring istighfar, ayah jelma istighfar, teh sadar dosa. Kuring istighfar, tak tadi saja jalan, astagfirullahaladzim, naon dosa kuring, telat. Tak ibu kudu istighfar, naon dosa ibu, ngaku kulunu, lantaran telat. Itu gini kita baru ke dosa, hirup teh. Maka bener salah daik kendul alus goreng, sarua pada-pada mika buka. Tak asuk awak ibu, awewe jeng lalaki. Awewe ajeng lalaki dihijikan 7 tahun pandomayan berosot cipejuh. Mata hirup tong anti dengan perbedaan, sabab perbedaan itu indah. Kuring teh dikopea, bapa dikopea, diudeng, disorban, tului ke. Tekudu saban geureuh ka jelema nu beda cara. Dahake kata masarua, Islam keneh, Islam keneh. Nalika ibu boga sampe nu hiji hayang gegetuk, nu hiji hayang comro, nu hiji hayang misro, nu hiji mah hayang peuyeum, teu kudu diadukeun comro jeung misro, ancur heueuh lapar pasti. Kumaha atuh hakan mah geus atuh sapana beukina teh mah teu kudu riweuh kitu. Bener ya nya. Lalakon sampe-sampe keneh deuk NU, deuk Persis, deuk Muhammadiyah mangsa bodoh, da eta mah sakadar wadah. Aya ngaran-ngaran wadah mah kumaha nyician we cician cai harang jadi herang. Di cician ku cai teh ya kitu wadah. Mata kurang teu kudu loba lalajo batur, lalajoan mah awak sorangan. Kahirupan jelema tong loba teuing lalajo ku panon ieu mah aduh loba salah. Asli Bu, soca ieu mah loba salah, panyakitna ge dua, hiji nunutan kadua sare. Iya bener. Sok bapak mau duit 111.000. Orang diasuhkan nusareku, ayo nunutan, angka hiji ka tempo, angka nol teka tempo. Koropat datang dadakan ke nunutan, codok, geblus nusaratus. Sigeng ke DKM, HD, senemani impak, buat gede, aing, tersadar juga aing, sidik 100 melapur. Datang ke imam pemajikan, namprak ke dia, pak, senemana kerbias, dicabut tinggal 11.000, ngehulung hari kakene. Astagfirullahaladzim, kunawan bapak istighfar, wah, cilaka, sodako, dianggap cilaka. Kunaon sok ngomong atuh ka emak, kalau pesan juri, juri dibawa. Kunaon bapak teh kasugkeun 1000, aitun bapak nurutan ngadon geblus nu 100. Nah, da eta pamajikan bari ngacerete atuh ceuk aing ge eureung ka masjid teh. Tapi kana nurutan kawe. Ieu ge pang pamajikan ka masjid, aing mah mah rek amanah rek salat lain, rek naon ngabongkar koropak. Nunutan. Kadua tina nunutan penyakit panon sare. Jelema nu sare dicelakaeun. Geblus ka masjid poe Jumaah, batur ngahotim sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare. Bubar ti masjid si eta bakal ngacobrot di luar masjid. Teu hayang cenah jumahan di Sumedang. Naha cenah? Eh, ustad ge sesat kitu. Cik sia gagabah ka dulur urang nyebut sesat. Deuk teu sesat kumaha cenah jumahan ngahotim, khutbah, wiridan, wiridan acan poe di masjid lagi. Tanyakan ke Pak Kades itu bener didinya ayah aliran sesat. Jumaahan awa khotib, awa khutbah, awa wiridan. Cek saha aja, cek si itu, aduh tong dianggap naha molor ti barang datang. Nah, anu dimaksud sare di dieu lain sare panon ieu ka di sare panon batin. Jelema nu sare panon batina benta kana kalakuan batur nyaho kana kagorengan batur apal akrab jeung ka teu cergan batur sok poho kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga kadang-kadang kasalahan batur akrab pertela cekas kasalahan sorangan dibunik bau well. Kesalahan batur mah akrab, nyaho, wau. Sedangkan kagoreng patutan diri di bunian tong sok itu bro hirup mah. Bener ya? Sa? Ayeuna ibu di jilbab urang mah teu wani nyebut soleh ibu lantaran di jilbab. Nah, Nah, boa jilbab anu maca salawat bari di alung-alung ku partai politik. Bener. Sholatullah umum, sholatullah kone. Nah, tiung iya mah tiung syariat. Menang dipake, lain menang kudu wajib.
tolong dina Al-Quran surat Al-Hajab ditium teh wajib. Tapi bahwa oge karena alam hakikat, namun ibu geus bisa ditium, kudu mampu ditium secara hakikatna. Jilbab niungan, tapi ibu kudu bisa niungan, panon ceulik jeung bibirna. Tiung gede tapi popolotot kas. Tiung gede karena gosip dundak. Tiung badak karem ya. Karena cek cek tiung badak karena gosip dundak dendek. Tiung gede terkawur baturnya kesalahan bibir gali ngomongkan kabarin batutan batur di mana eta jilbabnya ngan sakadar kaena boro-boro mau umat Islam darah-darah di luar Islam ini bisa ditiungkin. Tapi aya perbedaan batur kadang-kadang teu bisa munian panona celina jeung bibirna. Mata namun ibu geus bisa dijilbab wayahna panon kudu tawado celi tolak karena gosip ngomongkeun batur mah cicing ah abdi mah dijilbab gitu. Lain ieu mah batur ngadon disambar urang ngomongkeun itu ah abis capek. Di mana ta eta jilbabna tuh bapak-bapak ngareret ka ibu lebok. Mata hakikat nongaran hakikat masyarakat jeung hakikat ngobrol da moal nyambung atuh moal. So ibu diledek, dicaci, dimaki, dihina, dipitnah, nyeri teh. Cek syariat. Da cek hakikat moal karasa nyeri diledek batur, dihina batur, dipitnah batur. Naha? Cek Allah pan Allah deuk ngupus dosa urang ku panghina batur. Allah deuk ngupus dosa urang ku panledek batur. Allah deuk ngupus dosa urang ku pamitnah batur. Maka hakikatna jelema nu meunang pamitnah, jelema nu diledek, jelema nu dicaci, jelema nu maki, ieulah jelema nu untung. Pancek syariat menyeri dihina batur, diledek batur, dipitnah batur teh cek syariat. Cek hakikatna mah untung. Mata kelamun ibu diledek batur, dihina batur, dicaci batur, entong sok dilawan. Kalajuan tina buah-buah ngeburu. Buah buruk teku diendek-endek, buah buruk teku dipetik, buah buruk teku diala. Buah buruk mengurang sorangan. Ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah. Tungguan, eren sorangan. Bakal eren sorangan. Gening cang dulu orang ngomongin orang te eren-eren. Tenang, gak bisa eren ku ustad, di erenkan ku Allah. Jelema nu sok ngomongkeun batur bakal eureun di mana nalika diberenya di huntu eureun ngomongkeun batur. Atawa jelema nu sok ngomongkeun batur cing hayang kana nyeri huntu sia. Bener Pak. Mata lah paling kahirupan mah seperti kitu. Mata balik kana diri ukur badan sabujur tilik diri pribadi hisab pagawean sorangan. Kunaon atuh Allah nyiptakeun perbedaan di alam dunia? Aya langit, aya bumi, aya luhur, aya handap. Sing lalajo kana hikmahna. Langit tugas ngocorkeun hujan, bumi tugas nandian hujan. Ku aya langit, ku aya bumi, tukang tani jadi suri, pare jadi jaradi, tutut hirup lauk nyampa. Artina Allah nyiptakeun manusia ku perbedaan antara langit jeung bumi. Bener Bu? Ibu lalaki jeung awewe dihijikeun 7 tahun kan lumayan berosot si peju. Coba ieu yang sepemar lalaki jeung lalaki hijikeun paling kecil anak kucing. Mata hirup tong anti dengan perbedaan. Blus ka Tasik, blus ka Garut, blus ka Banten maca selawat ge eueun sarupa. Di Tasik maca selawat jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik blus ka Garut jadi aya Allah. Salatullah salamun ala tuha rasulih Garut. Banyak ke Banten jadi hohoa. Salatullah salamullah ala tuha rasulih haji. Geblus ke Sumedang sama meh aya ustaz. Maca salatnya kita salatullah salamullah. Bari tungtungna teh make aduh. Beda macana beda tapi sarua nu dibaca sarua. Beda maca tapi sarua. Naon? Shalawat kene shalawat. Akurkeun atuh lain dina macana nu kudu beda mah da praktekna mah kudu sarua. Ulah ibu shalawat dibaca datang ka imah shalawat jadi coplo. Cing di masjid shalatullah salamullah ala tuha rasulillah. Pertanyaanna indah teh eta bacaan? Keren teh eta bacaan? Alus teh eta bacaan? Buktikeun dina gawe atuh.
lain di alus-alusna bibir ai gawe paburanta. Mana bukti gesolawatan datang ka imah salaki sare, listrik nitritan, budak lijah, seseuheun ngawelen, wadah kumaheun. Kompor tehurung, beas-beas, aya keneh salatullah, salamun. Nu aya ge amarah nu datang kumaheun aing di masjid, cing atuh ngararuteuh jelema teh jengkel aing, di mana eta salawatna? Kaharti maksud kuring. Eta eta entong diperdebatkeun acara sing garawe atuh. Kalau kahabeun ngadebat cara lieur teh. Naha bet kitu? Maca tahlil ge anu sarupa di urang mah eueuh. Mun ibu aya nu maot kali-kali milu tahlil, nu tungkul, nu ngagideuk, nu muring. Ari heueuh. Aya nu tahlil bari tungkul, la ilaha illallah. Les, hudang-hudang di dahar. Aya oge nu tahlil bari ngagideuk, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau sing tembang stop heula, atuh tungkul. Tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare. Jadi emang di budak gitu, mana tuh sare? Anu paling paur nu muter. Ilmu sajang setengah lur tahlil teh. Mana teu dahar-dahar acan satu pot jigen lieur, kaleung ka ditu, kaleung ka dieu. Jeung nu geus minum arak, whisky, donal, brandy, heroin, morfin, ganja, dan abja. Mana datang ka imah borono we oge ujeung. Lempang teh geus pada sesongkoyongan geus ceklaan kumaturanya. Isukna deredeg ngadon pidato deh. Bapak-bapak, ibu-ibu, bener ahli giliran jika abdi mah tepung jeung Allah mah coba kita kurik. Jika cucungik mana nyebutkan tepung jeung Allah, Nabi Musa wae teu sanggupeut. Kumaha ceuk Nabi Musa? Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti. Ceuk Allah geura tempo panon poe, hei Musa, serah Gusti, nempo ciptaan kami nyebut serah, komo nempo nu nyieuna. Ieu padahal ahli giliran la ilaha illallah jeung nempo Allah. Ceung teh kumaha bentukna? Ranyai, wajahna kicah-kicah Allah Gusti eta. Lain dina macana, dina gawena, la ilaha illallah, teu aya di pangeran angin Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngajadikeun angin Allah. La ilaha illallah, teu aya nu mintarkeun angin Allah. La ilaha illallah, teu aya nu ngabeungharkeun angin Allah. La ilaha illallah, teu aya nu sagala-galana angin Allah. Jadi ulah di aku da kabehan rege ti Gusti Allah. Ibu daek entong sok daek. Kuring bisa, tong sok bisa, jelema pinter, tong sok pinter, kabehanana ge pamere Allah, urang mah sakadar jelema nu dipilih, bisa jadi dipilih karena diuji. Kuring ayeuna keur diuji kan ku pira. Meunteu hararayangan yeuh pira. Sok geus aya nu hayang pira gantian ka saminggu mah ripuh. Bagir wae hese. Jelema pira loba nu nempo. Matak di topi bingung, di masker bingung, Pak. Hah, anjir jengkel geuning hirup teh sih. Kata, ah pokona mah sok geus aya nu hayang pira gantian ka abdi. Saminggu we, Pak, hayang da sare geus isa. Dipikirkeun ieu urang cimaung, waya ki di dieu keneh. Kata kula aya alasan, ah cenah mah teu pangaosan ditulu, urang mah moal peuting manes teh teuing. Aral atuh dah. Jelema pintar tong ngarasa pintar, jelema daek tong ngarasa daek, jelema alus tong ngarasa alus, jelema bisa tong ngarasa bisa. Sombong teu leungitkeun atuh da teu saeutik jelema sombong ku pinterna justru bakal celaka teh nu pinter lantaran sombong. Naha leungit rahmat kanyaah Allah. Tah lamun kanyaah Allah nyambak dina diri pinter jujur jelema pinter bakal ngarasa bodoh. Hese. Jelema pinter tapi ngarasa bodoh. Leuwih hade disebut jelema bodoh ngarah tuluy diajar daripada disebut jelema pinter eureun diajar. Mata bodoh ustadz nama rumangus, belegung ustadz nama rumangus, belegung bodoh ustadz nama rumangus. Berarti abdi bakal menta kumaha atuh jelema nu pinter. Moanya aja jelema pinter nggak bodoh bodoh batur atau belegung pun gitu aja. Bener itu pak? Itu filosofi filosofi teh falsafah. Saha itu nu ngajarkeun falsafah? Kolot urang kolot baheula. Falsafah bahasa Sunda. Mata kuring resep karena Sunda, nonoman-nonoman Sunda, miluan pasang gereja sastra Sunda. Ayo sastra Sunda menukir gini dina wayang. Dinanya casna kertas bodas kuring ngotreken kretek ning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa
paksa nupinuku kacinta wanci nupinuku berahi lamunan anu ngejar tulir gunung-gunung belaki dulindu iu matatim posokole batna ingetan lalakon nukaranda apa sastra alus cantar nuhun lebih mana jati namor macam kenudia tiup langsung amin bisa ngerti bermacam lalang dolin sastra Quran make bahasa sastra eta taome al ikhlas qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sastra eta an qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas os kabeh urang sunah nurutan nama ge jeung ulah renang bener bu sastra di mana atuh sastra di Sunda pada cicing di Sumedang ngejer gawe nolong kami bapa jungkrang nolong kewang aing ngadidik budak ngungkusna nanti kata beres awas jangan main sisi balong nanti digejebur awas jangan main sisi solokan palid keh kan teu balik teh rumuy akina ti kota saruana weh cucu kate dicari-cari gok di dia aduh ya Allah, kita orang Sunda, makanya egok di dia. Sunda ya Sunda. Kuring baju-baju biasa, calana-calana biasa, ngomong-ngomong biasa. Jadi kuring ke jelema biasa, lain jelema luar biasa. Sekarang ini ya. Baju-baju biasa, calana-calana biasa, ngomong-ngomong biasa, berarti kuring teh manusia biasa, lain manusia luar biasa. Maka tong dihubung-hubung teuing bisa saya puji. Tong dihormat-hormat teuing. Nah, bisi teu kuat dihormat batur akhirna sok hormat. Antara teu dihormat. Biasa-biasa teh teu kudu dieu. Pustan bade ngaleut naon? Cai kieu ge beuki. Teu kudu repot. Pustan bade nuang naon? Nu aya. Ka Sumedang mah hui kan. Geuning cenah. Geuning ka eueuh nyatana. Cerita awe Sumedang, aduh hui arnet, ocoy, cina di jero akar uut. Ah, urang macan percaya, Sumedang buka hui, mana buktina awe. Oke, Pak Minggu. Ah, ah, dek ayah dek awe nya kumah engke. Ya, tuh lalakon gitu. Mata kolot baheula nyimpen sastra keren. Di mana eta sastra? Dicopot ku padalangan. Saha nu keren ngadalang? Bapak Asep Sunandar Sunaria. Mata lamun Semar Bijil aya kakawen. Semar Semar. Iya we. Ilang rupa nusa warna janggalik jadi satria kan saya weh kata sorak buat hadir buat lengit diri nusa yakti ilang rupa nusa warna janggalik jadi satria apan ibu jeng kuring tekudu jadi satria jaga di akhirat teh tah lamun hirup hayang jadi satria lengitkan kahayang diri datangkan kahayang Allah kahayang diri wayakil hees kahayang Allah kudu pangajian kahayang Allah kudu tahajud boga harta kahayang diri mah balanyakeun kahayang Allah mah zakatkeun jadi urang teu akur jeung kahayang Allah teh bener bu terlalu ngelaan kana kahayang sedengkeun ai kahayang Allah tara ditedunan coba lamun kades belum ibu wayahna kudu datang jam 7 jam 6 geus nagong di kantor desa coba Allah meta setengah 5 datang jam sabaraha eta eta maksud kuring da apal atuh merek kieu mah merek kabeureungan kabeh ya. Heeh. Tesal. Eh, untung-untung padul. Ya sawareh teu ngakuna. Asli dipenta setengah 5 salat subuh, datang jam sabaraha?
Di penta lohor jam 12, sumping jam berapa? Di penta jam asar jam 3, jam seberapa tadi? Ya, seberapa? Nah, hari kukades di penta jam 7, jam genep senako. Artinya hati itu kalimpudan ku duniawi, Pak. Mata tong ngeluh ka batur, tong ngeluh nu jauh, tong neang nu anggang ngiduh ka langit bisi lemokot kana diri, mata lamun ceramah tong nyarekan batur bisi urang dicarekan batur. Ya. Mata gambaran lalakon kahirupan dina sastra disebut keseni. Naon ge seni? Eta maca selawat make seni dari arah mah eueuh lukieu. Di Indonesia mah nyanyi selawat teh make seni. Naon teh tembe terbangan. Ah make nu kieu bong-bong, titungplung, bong-bong, titungplung, bong-bong, titungplung, bong-bong, titungplung, salatur, dong-dong, salamur, dong-dong. Musik sorangan nyanyi sorangan nyanyi ku. Seni make seni. Ya. Asli tadi Indonesia mau kesini tuh di masjid eling eling umat hati-hati muslimin muslimat hayu urang berjahat leseh dauna maah salat subuh ayat setengah genep eh maghrib iya nilai seni di Arab bening Allah paduli teuing teh hayang akur jeung urang Arab. Bapak ibu baheula keur leutik dididik ku guru ngaji make seni ngapalkeun sifat wajib Allah nu 20 wujud gitambah komo khalaq lil hawa kiyamuhu binafsihi wala niyakurati roda ilmu hayat sama basokala kodiran ada orang mau orang Indonesia dek nemukeun budaya Indonesia we moal nemukeun budaya Arab akeh cenah bapa teh urang mah jeung hayang urang Arab geus ngawaduh di Arab tarawih nyebke jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah Al-Imran Anisa 30 juz sapeuting tamat tarawih ngawaduh Pak cobian di Sumedang tarawih lebih ka jam 3 subuh kurang yakin sapoe pinuh da teu ngarti pas kedua poe jelema jijigrungan jadi suku. Orang ditanya, mana tuh ke masjid ini? Ada gelo anjir, imamnya imam dicarekan. Kalau mau iwe jengger bari make tato, geling sana ku aing lah jadi imam. Cekul saya tuh jadi imam, lu dibaca al-ikhlas sahabat. 20 kilo rokaat, lu dibaca al-ikhlas sahabat. Rokaat ke genep, berun hayang anas, rada krem seperti. Man kohodoi, pake jeng nanya ke lu, laka tukang maklum jengger imamnya. Rios kohodoi, kumacin di tukang, lajeng. Nah, udah beres sholat, kan 20 tilu, jam setengah salapan, angles. Udah pada muji atau ditepakan, ini tetap-tetap, nah, tah, mana imam hade. Artinya di Indonesia mah kudu diolok. Goreng yang ngolok, hampura. Mata kuring itu, ceramah di kiri kita, itu ngolok. Itu guys penting, lemen ceramah di lembengen, tau jelma. Ayo gitu mapan minimal, atau ayah seri-seri. Banyak tak temu enam, tak terlomba seri, tak ayo di jalan masak dia, nanti seri. Kata ibu ini seserian, ku nama makin seri, ku bunga. Jelema nu bunga, untung nak hiji, mual gampang katepaan panyakit. Kedua, jelema nu bunga hate nak, mual sik-sik meli. Beda dengan jelema nu malang hate, batu hayang seri, gimana di bokong. Insya Allah balik tidak ke TBC, tak. Maka ternyata penyakit sumberna lain tina daharen. Penyakit pas sumberna tina sik-sik melik, sulit hati, koreng pucus, bilang bayah, hati, batur nyeng gedong, kadang-kadang, nyedi bulu. Batur meli sabah, kadang-kadang, ratu kangen. Batur meli mobil, kadang-kadang, panas tiris. Batur meli motor, ke rumah sakit, isuk nak, maut. Mata kelemen bapak jeng ibu, hayang cager bager sehat walangli, bersihan dan hati. Jelma mau kumah hati, bener ya? Ya, mentak ngalusan awak soal babari tinggal di bedak, tinggal di lipstick, tinggal pakai blush on, biasa mah amis budi.
Bisa ganti pendapat anol di gerak-gerak, tapi hasil banget di karuput. Batur itu mau ngehargaan bedakna, batur mau ngehargaan lipstiknya, tapi batur bakal ngehargaan karena akhlak. Bapak ibu lalanya kuring, atau lalanya ceramah, lalanya ceramah, ahlak kuring sanggup si ceramah. Ceramahnya melatihan, betul gak bisa. Tapi ahlak lain menang latihan, alami, natural. Maka hakikat nama lain-lain ibu kudu menghormat kuring, tapi kuring kudu menghormat ibu. Nah, kuring bisa ngomong kan antara kayak ibu-ibu, wah ibu-ibu udah ngomong di tembok. Gus bener duitnya. Iya, maka jadi ustad, tong so iye. Aya murid nunutan PE, murid balik jauh. Tepuk dulu dicari, juh bisa dikarui juh. Nah, satu ustad kus mugelo, jamaah di kita balik, ha, nyak lulusan gak atoh, bro. Tepuk bunyi gue, paling panitia, aku kulunuk. Maka gue guru matuh di tukang son. Tukang son, ya alhapena bersih dirina. Mana nupang ripu-ripuna acara iya tukang son. Mangul ketap, mangul iya, bener ke mixer, ngecerit, seletik, mustami, komplek. Biar kita mau tadi bener kan, kesedek ngamak ibu. Kalau cerdaan, cerdaan soal jadi gitu, gitu ibu. Pang capek-capek na tukang son. Tapi naha tungtung na sejarah, nuripuh tukang son, tapi naha nu untung ustad. Kalau bagaimana, kalau berbayaran, gede kena ustad ketimbang tukang son, tanya. Ayah kehel tukang son, entah. Lamun ke hal gini, gak separuh mah. Kalau yang kuring lamun tuh pake suara aku, ceramah tempat tau. Ayo kiam apa, bari kunyem wek nohon tuh bangsa. Jadi Tuhan tuh aneh aing wek, urang ngecapai anak ustaz ngelah nak. Lamun ayah sifat itu kan soal panas, sok urang tuker itu tugas. Tukang soal kan dia sok ceramah, abdi menurutkan etak. Insya Allah juana lagi hancur sama berdua bicara kuliah bicara membutut mustami komplain mata mengarang hidup tongsok pahiri jadi tampian panggilan hirang pancuran cicing dina potensi masing-masing cicing dina kadar kemampuan masing-masing tongsok maksudin mana jadi batur hirup mengewa weh hirup miskin tapi gaya-gaya benghar ya ripum gitu patut ayo hirup sangsara ayo gaya so benghar. The Kowulman, ini mana tongkorongnya? Tegablog mah tegablog, gue tuh mau kejar gunung ini yang kata tangga. Ini yang gelang-gelangnya. Ayo mah kota tangga tadi beres. Isuk nasi ya tadi, di gelang, di kongkorong. Gelang di mana nya, oi? Makin tinggal lo jaga, orang tidak COD. Anak sami musuh kali pun sipuh, warna koneng doi. Nanti ecok di kota tangga. Bentar cerita mau tukar beli, kongkorong warisan, sedikit apa suratan. Hidup penuh dengan kepalsuan disebut kamu kelas, mendingan banget kusawai. Tak agama tetang jadi kedok atau man. Lain dikedokan ku subhanallah, ayatnya kotor dikukut, naon beda jeung kadongdong alus luar remet besi. Well, pak. Sotil, itu dah. Talung kena jadi kadu, pak. Cucukan pikasianan bongkar ke ibu sengit abun-abunan kadu teh pengajian tentang kuplase meningan banget usawai buktikan sah orang usa bener mah mata kuring tehayang disebut ustad tehayang disebut kiai tehayang disebut ulama tehayang disebut almukarom maha bukti nabi pernah nyerita warosatul ambia ulama teh pewaris para nabi ngawaris kenaun nabi ka urang ngawaris kena lagi bebeakan nabi mah nyieun masjid punya lira fakir miskin ditulungan punya lira yatim dibelaan punya lira beak harta nabi dipake belaan islam iya warosatul ambia ngomongkeun islam wae menang amplop. Ya, ayo warisan nabi bagi amplop lagi. Bener tuh pak. Ujung almukar dan istad nana gerhana pre. Nanya ayo almukarom sholat subuh kaberang. Can mujih can pantas kuring disebut ustad. Can mujih can pantas kuring disebut ulama. Sabab kuring sadar saha kuring sabenernya. Cik batur alusote. Awak kuring menaku, ayak keneh kagorengan awak kuring, mata dina ceramah, lain dekomean batur, tapi kuring jujur we dekomean awak sorangan. Karena on, dekomean batur kali urin. Ayo orang minta tadi na sholat dekomean batur baik, kalau sholat Allahu Akbar. Ayo kan utak-utak bubar, kapan juga omongin, siapa mah utak-utak sholat itu. Asal iya, nyanyi kurangnya.
Naon panon betul lah baju batu. Nama dah Indonesia mah ceramah teh kudu diolok. Mun goreng olok bahaya. Diolok gini bapak ge darayak jumaah. Ieu teh korban tumpeng. Betul lah mah jumaah teh asup lumpeng. Budak teh di lebaran dahar, utama ka dahar jang ke dina jumaah. Karasa jumaah teh rajana poe teh budak teh diogoh ku DKM dipangalaskeun ta ieu laukna, ieu dagingna atuh kuring ieu teh daek jumaah teh korban tumpeng. Leungit tumpengna isa dewasa ngati kana agama, leungit tumpeng daek jumaahan. Lol dulur urang nu nyari teu meunang di masjid aya tumpeng teh bid'ah dolalah neraka. Mah nya aya Allah masuk ke neraka ku tumpeng. Areureun numpengna da siun, siun pasnya antara orang jeung urang eureun numpeng gentos ku Yahudi nyiptakeun PS jeung HP, maka poe jumaah ayeuna baru di mana tempatna dina PS. Inilah metode kolot baheula anu keur ku urang teuleuy di kajero. Sabab bahasa Quran mah tumerep sumerep, tumerap lara. Jeung bahasa Quran teh lain dibaca. Macam mana babari kitu. Tapi tumerep sumerep, tumerap lara. Tah ayeuna Quran tumerep sumerep teu kawa Quran henteu Quran dalil bageur geuning urang pedit lalaki kudu di masjid pan teh Quran wungkul nah atuh urang jedog poe di imah ibu kudu wabuh kudu hade ka salaki geuning sok hohoa ngaralaku kadinya berarti mana atuh Quran awak Quran boro-boro 30 juz, boro-boro 114, boro-boro genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat. Jeung saayat, saha jelema nulis akur. Kuring kita akur-akur. Buktina, maca bismillah, ya adik, teberes. Bismillahirrahmanirrahim, kalian nyebat asma Allah, ar-Rahman, numah walas, ar-Rahim, numah asih. Buktikan walas asina Allah ka ibu, sabejan bejana urang, sagoreng-gorengna kalakuan ibu, Allah mama sembuka ke lautan hampura. Nah, ari tatangga goreng ka urang, seumur-umur dikenang gorengna. Nya, mana atur ngarohim na Allah Quran? Saladar ngerti ngelukulkan. Mana Roman Rohim na Allah Quran? Kurumui budak tetangga dagang comro nonton leho melinwa. Budak tetangga dagang comro nonton leho comro. Ramat tak jeng garing melinwa. Nama kejeng mua. Ya cepuringi mana Roman Rohim kebeli kata nampuk kolo kata comro. Nah awak ibu teh aya doraka, nah awak ibu aya dosa, nah awak kuring aya dosa. Lamun Allah nempo dosana katimbang alusna, jujur poe ayeuna beak nyawa kabeh lah. Malaikat diutus cabutan jeung Allah teh malaikat cabutan jeung bargong kitu. Tapi Allah teu nempo dorakana, Allah teu nempo dosana, tapi Allah mere kesempatan pikeun memeres hirup dirina. Urang lalajo budak tetangga dagang comro nuntut teho, ibu lain nempo comrona tapi nu dikeret polona. Naon eta nafsu geuleuh rujit cua jelema nu boga panyakit geuleuh rujit cua ngomong alus ge saalus-alusna omongan batur keukeuh hareupeun dirina bakal geuleuh jeung rujitna mah tak peceun sifat kangewa teh rujit teh very good very well lamun aya nu mogok ka urang ge beres toel tapi keur para lawan sih ari nenek-nenek royal kaum cekek haroream gerapi bismillah teh nerak teh kana awak dan teh Nabi Muhammad nerangkeun bismillah di masjid ngariung paruman lampu boga cai sabotol Abu Bakar kaula boga cai sabotol kopkeun anjeun kita bismillah cek Abu Bakar Umar kaula boga cai sabotol kopkeun anjeun cek Umar Ali kaula boga cai sabotol kopkeun anjeun cek Ali ya Rasul kaula boga cai sabotol kopkeun anjeun tuh bismillah teh muriling nyaah mah teka batu jadi lamun kuring nyaah ka ibu sabenerna kuring lain nyaah ka ibu tapi keur nikah nyaah awak sorangan lamun kuring hormat ka bapa sabenerna lain kuring hormat ka bapa tapi kuring nu bakal dihormat ku bapa ai urang ngarendahkeun batur siap-siap urang direndahkeun batur tong nyilit lamun mun dicilit tong hina mun mun dihina tong ngaledek lamun mun diledek tong nuding lamun mun dituding mun ibu diledek batur dihina batur disici batur bandungan si itu ge bakal ngalaman anu sarupa janji Allah Pak kami moal ngamaotan hiji jelema samemeh atuh jelema ngarasakeun kana kanyerina teh ada kade teu saeutik bapana ustad anakna ustad bapana adan anakna edan kade teh kade
Kunaon sababna? Bongan edan anak batur, baung anak batur kurang sok dibahas. Tong urutan budak si itu, baung, bedegok, ngajitara, tempo budak man. Dah, makin jadi tempo budak man. Orang si itu baungna, beletuk budak man yang lebih edan. Kumacik si itu, karaus. Tapi bener ya? Kena kawan nerang kena kawak peting. Tunggu saja nerang kena itu. Besok itu sebarusan, so ke pak, bisa dikarui so. Tirujong, tirujong. Urang ibu udah lahar, coba urang acar. Tirujong itu masalah ibu. Bismillah wae terakur. Mata tong so iye pada urang geus bisa muka Quran. Karek bisa muka, can bisa ngisikeun Quran karena awak teh geuning. Dalamun Al-Quran ayana awak mah aduh keren. Ingkigna, leumpangna, ngomongna moal matak nyegeung batur da Quran mah nyaret nyegeungan baki. Di mana eta tempatna Quran? Di Nabi Muhammad. Mata Quran teh ngiblat kahirupan teh ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ya ayuhan Nabi inna arsalnaka syahidan. Hei Nabi, kami ngutus perintah lebihnya syahidan. Kudu jadi alat bukti kenembungkan keagungan Islam. Agung Nabi buktina, Islam hebat Nabi buktina, Islam adil Nabi buktina, Islam bager Nabi beak harta pakai melahan Islam. Setahun kurban 60 onta ngubung hardi Sumedang wani teh setahun 60 onta. Abdi oge bu nyagi ajengan anggere kurban masapi hiji kutujuhan bari begung omboh. Itu pangkat ustadna, komaha pangkat jegerna. Ya, mata tong ngabung-ngabung ting kuring-kuring lain Nabi. Nabi setahun kurban 60 onta. Nabi ngabangun masjid, sabara puluh masjid dibangun ku Nabi. Sedangkan kehidupan Nabi, lima kagenep. Imahna lima kagenep, sadar jelengan. Lamun gugah kulung ngagaralan, tapak angel tina korma, sasang-sarasang-sarana ibu, samiskin-miskinan ibu, angel maboga, kasur maboga. Nabi menentukan ridho diri nak kulem dan sakadar samak sahula. Umar bin Khattab ketika ngegabruk ya Rasulullah anjir teh pangkat khalifah nyeun istana ge bisa boga sawah boga bisa. Nah anjir lebih ka kumaha cek Nabi, istana akhirat lebih mulia bukan istana dunia. Iya kurang nu ngaku umat Nabi lamun boga duit 500 juta masjid butut imah butut kira-kira nu diomean panggelana imah atawa masjid. Alus, alus. Tanya atuh kuring, eta kitu bebengok mani. Abdi lamun boga duit 500 juta, imah butut, masjid butut. Naon rupamnya? Sarua we imah. Nah, zaman Nabi jelema dihargaan karena amalna, poe ayeuna jelema dihargaan karena hartana. Sabejar-bejarna jelema beunghar tetep bakal dihormatna. Saalus-alusna hirup si miskin tetep bakal diledekna. Benar tuh. Coba we, nu beunghar mah tongor budakna, kumaha cek tetangga si Raden. Budak nu beunghar bon tongor si Raden. Nu sangsara teu bangor teu cucuing sia eta nu sangsara. Jelema geus ngabeda-beda derajat manusia ku hartana, padahal naon sebatas harta. Gedong singrong tong sombong, mobil mewah tong sombong, sawah lega tong sombong, tungtung hirup urang sanasib jeung batur. Gedong singrong anger tungtung hirup mah jarang kedong. Mobil mewah anger dianterkeun ku pasaran. Baju warna-warni aralus anger tungtung hirup mah boeh warna bodas. Mata bejakeun urang dieu geus anu sombong, gerak tobat, gerak cager, sia teh aral aing. Malah mana nu beunghar teh kudu deukeut jeung nu miskin, da teu mungkin disebut beunghar lamun awe hirup si miskin. Kumaha cara ngadeukeutan jeung nu beunghar ka nu miskin? Nulung nu butuh narang nu susah perhatikeun beuteun mah bisi lapar, perhatikeun imah mah bisi butuh, pamomeankeun ku nu baleuhan. Ya Allah. Sabab nu miskin mah jasana gede. Lamun aya nu maot panggalana nyokot pacul nyeun kuburan, si miskin mah pak. Lamun ngebotong pasaran si miskin mudaik ngacara jelak esang segede kia tuh urusan si miskin tahlil 100 poek si miskin matara lirik kan mata bejak tuhnya lamun enu beunghar mung akur jeung miskin mawat enu beunghar kumaha lamun miskin dendam tah paculna juga dalam kuburan ngalira tah pasaranana asup ku sorangan bangul sorangan tak iya poek muntel sorangan disitu enu tahlil budak hidup di imas sorangan. Mau tidak anak ngajung juriga
matak hiru butuh kumbatur, matak ulah sok goreng jeung korban TikTok. Pejabat butuh ku rakyat, mana butuh ku rakyat na eta bukti kamari bari bapak badak badak pake slogan hararade nyaaf ka rakyat deket jeung rakyat cerdas jeung rakyat preah. Akhir kampanye juga nuhuh bapak-bapak ibu-ibu ceblos abdi namun abdi jadi insya Allah kata insya Allah kuat jadi lala banjir agar can jadi deket jeung rakyat ibu darana bapak darana abdi calon geus teh mah gemblus ka alam gaib panggil ke hese asih eta pejabat atawa juri jarian yang dijelis sing sadar yang manehna jadi jabatan teh boga jabatan teh lantaran dicoblos rakyat mata sejarah di pejabat tong sok olo-olo teuing gaul jeung rakyat teh dalam ku rakyat teh dicoblos dulu mau jadi RT-RT acan bener mata pejabat teh turun aturan jelas mahal kalau kata kita ngada harcau dua sibuk mua bukakan ngurus nanti kan nganyeri kan kedatuan ke hati rakyat teh kondo urang rakyat. Cenah caritana kedaulatan di tangan rakyat dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Pada kenyataan memaranehanna meunah dahar di restoran anu mahal, rakyat mah ayeuna keur ngapan pak beas nepi ka maraha. Geus loba ayeuna nu teu dahar beas. Dahar naon atuh? Kuluh barabelna urang dieu. Halus tapi cerdas keneh mah. Dijebak sakit teh jeung geus loba ayeuna urang teu dahar beas, mana harona tuh. Berarti can taruh ieu. Ya, dia mah geus loba urang teu dahar beas, geus loba nu teu ngadahar beas. Hayang dibaheun. Geus kala nu dikadinya. Mata bismillah teh teu ka amal. Tapi kan dimaca bismillah mah lepoh. Bener? Nah, malahan loba mata dakwah di Indonesia itu kudu diolah dengan budaya itu di masjid dari rumah wujud kira bako nada kemudian yang pakai nadanya halus weh ada yang gimana ngasuh yang pakai nada Allahu Akbar Allahu Akbar nah pakai nada ya. Allahu Akbar Quran ngeunah teh make nada auzubillahi minasyaitonir rajim make nada bismillahirrahmanirrahim make nada geunah sia teh ngan ulah pahili pahili jeung karawitan tahun alus bismillah alus kadituna seupami terlepat kurang kantos depan wah kacau masih gitu mau terayat teh juk lain alo lain mau gelo ibu di Sumedang apa ayah gini ayah sabar panganten bismillah damel wibitan nyebat asmaning pak ngeran teng-teng-teng bismillah damel wibitan nyebat asmaning pak ngeran alus wek ngantong pahili jeng patiha bapak nih maman di tukang ke 20 jenema kadek pak ingat-ingat nada patiha lagi nada eka beren pokok langsung ya kemana darah buat jadi nyawa ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim teka bayang parbah malam toli daun amin di jiji acan tujung kelan di luar masjid nah ada dubar rumah masjid si etan amin serangat oh jemaah
sih nggak ada dia kemarin sih kupah ini mana jeruk cekolot belah tempah jadi jadi tambian pagiran girang pancuran inilah nilai budaya. Kita so berbudaya hidup dari Islam dan itu jadi budaya acan. Kalau Islam itu jadi budaya, kalau masjid bakal pinung, sasalaman bakal biasa, assalamualaikum jeung dulur bakal biasa. Karena itu kadang-kadang muntah tuh gitu. Berarti can jadi budaya. Bayi Raja Bang itu budaya. Mentang batur tanah bae, nu kosong pek bang. Nah, ada budaya. Lain di mana utara di omongkut, mau sok itu yang mesinnya. Inilah nilai budaya. Tamata talajuan ku ibu nilai budaya mah keren kolot bahwa tuh luhurin imah maka jeng surnyin sawen sawen dijilin tina harupat tajuskin karena bawang berung tutup kujukut palias harupat tong getas harupatin ngomong tau sakaba-kaba abang bibir tini mengku abang letak ketulangan tau sokaletek batur bisa dicabok batur ibu kurunyung enung jangkung timahnya tadi. Oh, dia mau montok betekok beri ponok puluh, kita awak atau wedruk. Atau itu dia nyokot pagar habok kan tangan orang jadi batu nongol orang. Tapi bukan diri orang kalau dia batur. Ratu mau ngehukum raja mau legiksa, lu ngehukum ditanti amal perbuatan diri lah masing-masing. Harupa. Tajuskan karena bang berem sisi ku ibu gening cerik ibu. Kunawan cerik nyeri. Beri. Ucap tekan nampak tong coba-coba beri hangatnya batur. Nyurucut cai panon nak dibawa ke hadapan Allah kan cai panon itu bakal merah karena Allah kurang. Kalau menolak keren, maka itu bagian daripada budaya. Bus kenapa berajaban? Bapak dituing. Berajaban mah enteng tuing. Kumpulkan warga, datangkan seluruh sistem, ulem ustad, bere kanan, berajaban. Selesai. Mi eling isro mikrod gampang. Nuhai sama eling karena ladang isro mikrod. Mi eling isro mikrod itu enteng. Nuhai sama eling karena ladang isro mikrod. Itu hese cantang tuh. Sebab isro tekan cek lugo. Lugo te bahasa. Isro perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Maka hakikat pengarahan hirup ayatna Al-Qur'an surat ke-17 ayatna ayat ke-1 lapangna subhana maha suci Gusti Allah artinya jelema ngomong subhana maha suci Gusti Allah piceun siksi melik sulit ati goreng khusus belang bayi piceun bungan bibir geus ngomong subhana maka hate kotor tong sok dikukut ijir rujir cua ngewa kabatul ulah ayat jelema nu alus teh jelema nu kosong hatena inilah ceuk katerangan lapar subhana jelema nu kosong teh teu boga naon-naon teu ngarasa pinter teu ngarasa bisa teu ngarasa alus teu ngarasa daek jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku elmu ngadenge ceramah kieu nu bawujud teh membentuk hate mang bakal eah-eahan yeuh ceramah kieu aing ge bisa atuh mah teh jeung nungguan urang lain usia. Ya, berarti sing kosong hati tengah ramai hari di cician. Boro-boro ti kuyai, boro-boro ti ajengan, boro-boro ti ustad. Jelema nu kosong hati mah anjing sekalipun bakal jadi oncor elmu pikeun manusia nu kosong hati. Kalau mana mata kuri mah ka anjing sopan, punterna cik teu pun buruk ka anjing. Cik tata mah teu rada gelo ustad. Nah, cik teu nyebut gelo, manya buruna anjing. Ah, kali-kali mah ibu buruk ka anjing. Kalau bagaimana orang kudu guru ke anjing, sana najis najis nabah anjing masih kena bisa dikumbah ke 7 kali kalau pakai tangan. Tapi najis nabah manusia, mungkin kena nyeri kena hati batur dengan pantal apa pada ke hati rujan seumur umur cai mana aku bisa nyesel karena kejadian batur. Bener pak? Batur budak batur bawang tong sudah omongkan ku ibu, dah orangnya sarwa buka budak, lawan bawang dia omongkan ku batur sarwa nyeri hati nak. Cing atuh kana rojo oi batur hirup teh. Sedih yo atuhnya. Teu sanajis najis na anjing bisa dikumbah, tapi najis na bae manusia, eungeun geus paantal, awak geus padekeut, hampura geus, tapi kan jadi kan dikenang saumur umur. Bener ya? Inilah subhana, subhana teh maha suci Gusti Allah, bersihan kotor hate. Lamun bener subhana. Maca Allahu Akbar di gerungnya Allahu Akbar Allahu Agung ay sombong dikukut kan Allahu Akbar teh Allahu Agung berarti sifat sombong tong aya da Allahu Maha saha atuh sok sombong ku harta iuh
berpengajian ke kampung ini pada yang luas banyak mata pakai kongkorong. Namun urusan kongkorong di pengajian. Jual domba, belikan para kongkorong, ciung, belikan tapi kongkorong lalu dihangat, dongko, situ melipat. Lipat maka pinggal, tidur, tapi katil, aduh, tapi kan nyamper ngawas di gigi beri, hayu nangis. Maral pun. Harta dikitu-kitu, nanawan. Bener? Subhana maha suci Gusti Allah bersihan kotor hati. Sabab Allah dengan pelajaran hirup ngarana Isra Mi'raj. Isra teka artiku akal. Isra teka beriku pangarti. Sabab Isra perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka ke umatna Isra ke berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ke Nabi ai ke urang Isra naon? Naon dah hasilna Isra ke urang? Isra ke Nabi di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ai urang Isra di mana? Tina bodoh karena nyaho, tina salah karena benar, tina goreng jadi alus, tina takur jeng dulur jadi akur, tina sopasnya jeng salaki jadi tara, taeta Isra berurang. Tina bodoh karena nyaho, rutinan bakal loba, pengajian bakal naker, siapapun anu ngomongna, ustaz barang menyarita mah, hadir da ilmu mah, jujur ilmu mah, kadang-kadang dijilat tiba pada urang, lain tina bincula. Desawain ngomong alus mah copot, lain pilihan. Ustaz kita nak saksinya jukuran kedut datang. Ustaz kita nak saksinya mantau bisa meribut. Tang dipilihan Ustaz pada sarua apa yang gitu. Kita benar nyarek salah. Nah ku cara nama sih. Ayah nu cara ngalontong ayah agim. Saudara-saudara yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang zikir kurang tenang. Orang sudah berzikir jangan berharap bisa tenang. Aa menghimbau ke bapak-bapak yang payah. Bagaimana setuju tidak nih ke Aa? Cara Aa gim? Cara kuring, iya cara kuring. Mungkin tadi pun guru ceramah hula, cara pun guru. Kuring ya kalau cara kuring, pun guru cara pun guru. Agim gaya agim, hidayah lain di kuring, hidayah lain di agim, hidayah maya di Allah. Iya lo hadir aja badan sarebu jelema, santang tur kabe menang hidayah. Jadi lo berat, malah yang datang mah, kita menang hidayah. Bisa jadi, bisa tepan ngomong ke Ustaz mau baju koneng gitu ya hidup nanti. Tak, demi hidayah. Atau orang yang berbalik ke Cimaung dan diomongkan di Sumedang pengajian yang bergelila di ratu yang jauh putih yang misalnya di tingkat dahar di tingkat ceramah bisa lah ya lalu di sini omongkan hah? Nah, ada ibu jijikan amplop sekarang ah, orang mati gilaan lain karena amplop salakinannya untuk kemudian tapi lagi ayah oleh turnen pasir tapi arah halus jamaah ke halus asli ibu tuh padahal paling karek sekalinya ya kan nah ibu juga akrab wangil tuh Pak Ustaz aja yang gitu kenapa orang juga nih nah apaan kuring gaya anak kiu seolah-olah ibu tuh dianggap lanjut kuring. Panitia teh dianggap mitoha kuring. Atau kades dianggapna dulur kuring. Malahan mah aya tu di Paseban, Paguyuban Seni Jawa Barat, di Sumedang duka papasahan di Rabu deui. Heeh. Padadang diho, diho. Padadang diho ngobrol heula, ta eta teh balad kuring. Jadi di dieu teh nu hadir teh dulur kuring. Ngaran jeung dulur gering sering romo, susah sering tarang, bingung sering tulung, tak abdi karakter duluran, lain karena duit, lu duluran. Tak nah, sering duit cara mah biasa, bahana de dulur. Ya, pemuda ada dia, adi kuring, rek nu kitu deukeut adi kuring. Sok sarana pihak mitoha. Jendul, ah, jendul tu kurang bahan. Tapi, oh hidangna hidup itu.
sok berjalan urang teh tina bodoh karena nyaho, tina salah karena bener, tina kedua jadi daek. Lamun bener ieu Isra Mi'raj, masjid ke subuh bakal pinuh, lohor bakal aya, asar bakal nyampa, magrib bakal rea, isya ge moal saat. Lamun bener ieu Isra, pan tina kedua jadi daek. Lamun ieu Isra Mi'raj, masjid subuh eueuh, lohor leungit, asar beak, magrib ngiles, isya beak ku persib. Nanaonan ieu Isra. Arti ya. Ibu pernah goreng jendul hoak sesentak kadulur ngagarengan batur Isra berjalan kadulur mengkung tereh Ramadan hampura gitu bahula pernah ngajarikin hati maneh sakadeng dari Ramadan mah hampura bisi mah maut isuk hayang balun bang timur jalan di desa sepuan mual gedeg jemalek meng surga di tempat yang tertibu mani loka naon sabarna bisa di hampura antara manusia jeung manusia pancet Allah kami mual hampura jelema sama yang terjelema di hampura ku papa di jelema tuh sok entah murah disuruh tak ada lu ibu ngoreng ke salaki wajah nak balik tiri retangkep salaki oh iya cek salaki itu kenapa mana balik pengajian menjadi lebay oh Isra bapak itu siap-siap Isra atau ibu itu berjalan tidak goreng ke salaki jadi alus kumaha cara nak salaki datang di penyebaan sambut ngelawan pantok kening bapaknya sumping, rengkuh ya teh rengkir ya salah kita kan terengkuh kening bapaknya sumping nyak mah, aduh bapak bangun aku capek luar teh kesan oprot, copot, jimpo, usapan, tarangnya cuci ngeloto kasih serian, tenang usapan, gek calik, copot, sukuna laan, sapatuna, koros wargen, kaos kakina ulah coba cek ibu teh, ah bau terasi, raikan duit tembok gitu gek diuk, lewas cokot cai, cai teh cai haram tembaki gula copot, hampuraan, hapunten bapana tenangnya gula sanes kutu ayat-ayat ingan dacan mesel kumaha salah kini lumak, suruput-suruput dua gelas, kurang kene nepi kajikan nu amis, eta cai sana jen tembaki gula ternyata nu amis lain gula na nu amis teh budi ibu kasalakina kajian nu dimikin cai teh manis, ayo ngomong si sebret mah liur usaha lutik barang lembok kayak nuki wae diinum teh ku salah ti karasa patra malik pak nu pahit lain patra malik na tapi nu pahit teh budi ibu ka salakin bereh di bereh ngaleut tuntun ku ibu cekelan ngeuna suntangan ka salakin teh lewas ka jaman bapa beli bade ibak cai haneut sayogi cai tiis terus nyampa kunci ku ibu di luar cicing ibu di satpam di luar pese lain momotoran ka hirup teh beres mandi, siapkan sarungna, bikin sajadahna, bikin kamejana, lalapkan kopeahna, mangga bapak netepan hela, deku salaki sholat, ibu nungguan di tukang, ngeles sholat, kulibat ibu kaharun, sujud, dina lahunan salaki, bapak na capek lu, saya putun, hukenin bapak melahan jisim abdi, hapunten, hapunten, tilu khusus rambut, diharap saya bah dampal, gitu, atau pemajikan lu hadik mah, ngaki ceramah tejerok ting, ditepukin lagi jip lagi, awuh, begitu dia, awuh, nu aya ge lamun salaki datang ke gedung kieu meunang duit teh kana kana sok salaki teh boro-boro mah ke manto galak geus tapi ibu ge teu berperilaku kitu ka salaki teh ka salaki nu kumaha heula salaki nu kumaha salaki nu ngarti kana kahayang pamajikan hayang geulis dandanan hayang nurut contoan hayang jongjong hayang nurut contohan, hayang gelis dangdangan, hayang jongjon rasikoan, tak salaki etak, no kudu berhak ku ibu disanyung. Iya mah ay sare hayang jenu sengit, ay mandi ku sabun ganu. Oh, gua asal ngekepan doma garut. Adik ka pemajikan kita gelis, ay lipstick di cokelan ku bili. Bedak ngebes ipis teha, gini. Edih, ajir hal gelis, ah, kalau kan juga tukang melakamu. Bari hakikat hidup maneng mun punten ya bisi di aya urang parawan hidup entong mah kajing di gelowang di glowing mah kajing bongot di bodasan buuk di beureuman untu di pagelan igeuh hideung mun mami duit di jalan ngomongna rezeki anyar saleh cik mikir teu kudu omo halus geus alus pake jeung dikerok sagala alus-alus krok ganti kupat lot repot
balik pamajian pasnya jam salaki naha leungit hiji. Mangeus tarimakeun hirup teu kudu riweuh. Tah arti ieu. Sing alus tak salah. Nah. Abang kan Isra kalau dang raja bante. Tilu. Anak alus ka indung bapak. Pamajikan alus ka salaki. Tatangga alus jeung tatangga. Sakitu we amal jeung mah. Ladang Isra anak alus ka indung bapak. Pamajikan alus ka salaki. Tatangga alus jeung. Nah, digoda we geuning kamari ku politik, popolitikan. Anu Anis asa pang Anisna. Nu Prabowo asa pang Prabowona. Ganjar Pranowo asa aing pangganjarna aya jeung teu pernah panih tatangga geus sanis kitu betah padahal politik mah lain kudu kitu Prabowo ayeuna geus jadi jeung telepon kudu pendukung Pak Presiden di sini ada yang meninggal hayang dipantah dieukeun jawaban Pak Prabowo seuri ye seuri ye coba Ustaz ngedeukeun Pak Ustaz aya nu maot pasti eta mah jeung Ustaz oke gas Bapak sing hade mah jeung dulur, sing alus mah jeung baraya. Ibu maot nu tahlil dulur. Teu mungkin Prabowo goyang gemoy ka dieu. Ampun Gusti. Isra. Isra ka inung bapak, kunyian ka alusan ka polo. Isra ka salaki, ku hormat ka salaki. Isra ka tatangga, ku sakti longok. Sabab Isra teh di masjid ka masjid, toongnya masjid zaman Nabi dijadikan alat media pikeun nyuburkeun jelema di luar masjid. Abu Bakar kunaon si pulan teu datang? Kumaha cek Abu Bakar? Udur ya Rasul. Kumaha cek Nabi? Urang lomok yeuh, bring di masjid ka lomok nu gering. Jeung aya Nabi nu kana gering ka lain jiga urang. Nabi mah ditanya naon nu karasana? Digebruskeun duitna, tuluy didoakeun babari cageurna. Sabaraha poe anjeun gering? Cek Nabi 3 poe. Geus ka dokter paranto siap sabaraha 300 cek Nabi geus tong lebar dongeng tahu kami digantian mana nu karasa ieu ya Rasul dekul ku Nabi didoakeun lahir ya dibere duit batin didoakeun isuk jareng-jeng coba ieu umatna nu penuh gering dari kitu bejana kades gering anjur ades bejana kades gering cek kades teh nya sabaraha poe 3 poe geus ka dokter paranto biar sabaraha 1 juta. Kumaha cek urang sing kuat, sing sabar, keun bae, keur diuji teh teh wae, keun bae. Si eta ngomong kitu mah RT ge bisa haeun. Kumaha cek Pak Kades, leung lamun teu goreng sangka, dina Pak Kades keur amak nu bae, deuh si eta ngomong jeung ieu perlu ka aya karas haeun da kumaringna. Nah, da heur balik ka Pak Kades teh jeung teteh RW anu gering. Kades dendam, RW bejana gering. Cek RW teh sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter, para tos biar sabaraha? 1 juta. Heuh, sing kuat, sing sabar, keur bae diuji teh ku alo akur. Wah, asalamualaikum. Nah, beres cager teh gereger lu teh mah. Artina aya nilai coplok ti Kanjeng Nabi. Nabi memerhatikeun nu gering lahir batinna, urang mah jujur kana nu gering teu bisa memerhatikeun lahir hanya sebatas batin ku ngadoakeun mungkul. Bener? Yes. Cari tanah urang teh pewaris para nabi, cari tanah urang teh Isra Mi'raj nabi. Mana bukti nabi aya di urang teh eueuh. Teu nya. Nabi kehirupanna 65 tahun. Akhlak tiletik nepi ka kolot, Pak, akhlakna luar biasa. Coba lamun urang ngagugu nabi, mana akhlak nabi ayeuna awak urang? Heeh, ye. Tah, Isra teh berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, urang mah jalan tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina kedul jadi dae, tina goreng jeung dulur jadi akur, tina goreng jeung inung bapa jadi hade. Hambura, hambura, hambura. Deuk tahajud unggal peuting, deuk duhaungal poe, deuk maca kitab nepi ka lada, deuk ka masjid minum, pangajian terus-terusan, pabaeun-baeun jeung ngaran inung jeung bapa, Allah nolak salatna, Allah nolak ibadahna, Allah nolak saungna, sapandang inung bapa jadi hate ku pilaku anakna. Well. Apa payah nanya mimbar ieu, budak kan dege ieu. Ulah hanya sebatas bikin status Facebook atuh. Oh, I love you, sayang mama. Mama pada ge caduk mana mah teh. Lain budak saha? Lain budak ibu mah. Kakara Mi'raj, Mi'raj teh naik.
Ker Nabi Mi'raj teh naik. Naik naon ari Nabi? Naik ti Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Ker umatna naik. Naik naon? Naik derajat. Deuteu naik derajat kumaha umat Nabi Muhammad? Lamun tina bodoh kana nyaho tina salah kana bener tina goreng jadi alus. Panaik derajat. Nabi naik ka Sidratul Muntaha. Deuk tepung jeung Allah, maka urang di umatna kudu tepung jeung Allah. Di mana urang tepung jeung Allah? Dina ibadah salat. Nabi tepung nepi ka langsung jeung Allahna, urang mah tepung jeung Allah teh dina ibadah salat. Maka kado rajaban adalah salat. Sok tepungan Allah. Rumah sa ibu gesung tepungan alkohol, rumah sa nyieun deui dosa tepungan asar, asar nyieun dosa tepungan magrib, magrib nyieun dosa tepungan isya, isya nyieun dosa tepungan deui subuh. Tuluy tepungan Allah, tepungan Allah, tepungan Allah. Allah mah seneng we jelema loba tepungan Allah. Di mana eta? Dina salat. Naon atuh fungsina salat? Tanha anil fahsya iwal mungkar. Sholat nu mana eta? Solu kamaro aitu muni usoli. Sholat anu seperti sholat urang, seperti sholat nabi. Lain usoli teu usoli, lain kunut jeung teu kunut. Tapi sholat urang seperti nabi, jadi artina nabi sholat na make akhlak, maka urang ge sholat kudu make akhlak. Mun takbir Allahu Akbar, lamun ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maka hakikatna ruku teh kudu mampu ngaragangan batur, ngajian batur, ngahargaan batur. Pan guru di Jepang kan bahasa Jepang modelnya lamun rupo teh pan kali kata gerobae hai pinternya bahasa Jepang kali kata gerobae hai ah hai di dinya teh ngahargaan. Jadi lamun bener bapak sok rupo kuring sok rupo hayo atuh urang sini harga. Tapi kadang-kadang urang rupo di pigawe tapi bubar teh masih tara bisa ngaragangan batur weh. Bacaan sholatna akur jeung Nabi ini wajah tu wajhiya lilardi patoros samawati bawakan alam hirup alus bacaan kudu alus tapi wir urang ka batur teh lain bubar sholat ngajadikeun batur ngahina batur ngagibah batur ngopat simuat batur sholat tu mana nu keur digawe greget da beres sholat kadang-kadang batal deui geuning ai keur sholat mah wajah tu wajhiya lilardi patoros samawati wa ardu wah nepi keur sholat mah nah ieu bubar sholat bibir dipancar deui. Lamun bener bapak sholat lima waktu, bawa kana alam 24 jam. Maka sholat lima waktu modal hirup ke 24 jam. Maka tengkor dalilna awalu mayu hasibu as-sholat. Nu pertama dihisab ku Allah adalah sholat. Lamun sholatna alus, amal mulaina alus. Deukta alus kumaha, lima waktu dipake modal 24 jam. Nya pasti alus na atu. Ayo orang mah sholat di alus-alus, ngan diwir kurang alus. Bener. Ayo nutup pengawasan di nutup pengajian kadang-kadang alus nutup datang nutup datang katanya main itu ibadah ibadah naon karena gak ada yang salah kita penting iya terus bapak tuh percaya aja bubar seorang tak omu di iji ayo nah ibu datang kadi hijin nengke puring dua ngupingin puring tilu isu bisa jadi gue juruk ngomongin puring coba itu nutup datang ngomongin puring nyahokin itu maka penyelai ibadah mah kayak karena iya mah karek cangkang tuluy gini dina sholat ayah assalamualaikum kak tubuh assalamualaikum kak kenca naon simbol dina kehidupan kak tubuh simbol kealusan kenca simbol kegorengan lamun bener ibu nyoko jeng nyoko kakan jeng nabi iraha nabi benci kanu mika benci iraha nabi ngewa kajelma nu ngewa tapi nabi mah jujur pak cinta kajelma ngewa nyaah sana jan diri dan diladek kajeng dicaci nari umatnya edih ini gregetnya nya. Tak nah, ketika diuji aku Allah sholat ibu tuh salah ki bagian peta berondong salah ki bagian ibu tuh kudu anggar sholat lain sholat acong-acongan wungkul lain sholat takbir lah wungkul lain sholat atahiyat lah wungkul bawa kelakuan sholat di luar sholat. Assalamualaikum ke katu assalamualaikum ke kenca katuhu simbol kealusan kenca simbol kegorengan keke ibu tuh kudu ngadoakan mah alus kanu alus kudu akan alus nu goreng ke doakan mah kudu salah ki bagian nah doakan. Ya Allah. Wayahkeun hatena, leuleuskeun dirina, uihkeun buah kacintana. Ya Allah, uihkeun da beutanya ah kacoro ge abdi ulah tepi ka kapoekan. Ya Allah, caangan caro ge abdi ku ilmu anjeun ku hidayah anjeun. Tah eta salat.
Iya makanya tak salah kibagir memang nggak doa pak, tapi iya ya si doa nanti Allah kodaan di jalan, mungkin bawa motor sing tabrakan, namun duitnya beaku pelakor sing kabeli, wow kata sholat, lebih kaki tuh gitu nah sholat kurang, bener ya, eh sholat di nak kahirupan, noka dua sholat nabi itu opat syariat, torekat, hakekat, makrifat. Wah, bis mau ngerti orang. Sholat syariat, ragana. Nabi takbir, orang nggak takbir. Nabi ruku, orang ruku. Nabi sujud, orang sujud. Nabi tahiyat, orang tahiyat. Raga masa dua, nah, sholat. Tapi hijin itu aku. Nabi sholat torekat, torekat teh jiwa. Orang yang jiwa itu datang dina sholat. Ya, ante. Baca istighfar lagi orang mati ingat. Karena dosa, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nabi malah yang gitu lah, nyebut istighfar, tebali curi. Nah, ingat karena dosa umat, nah, nari urang anuku Nabi dipangmentakun hampura itu eling-eling karena dosa. Jadi istighfar lu mana mungkin beraca? Hanya hafalan, lain amalan. Sholat jiwa, jiwa hadir. Pan ibu kita hadir, sholat itu. Allahu Akbar, gebret hujan, sesuruh ingat. Bapak desa luar, Allahu Akbar, gebret hujan, manu kalau cari cerita. Jiwa terdatang. Nukatilu, rasa. Disebut sholat secara hakikat, rasa. Jadi Nabi sholat nama ke rasa. Rasa batur, rasa urang, jadi batur, jadi urang, bingung batur, bingung urang. Maka Nabi ke sholat, numpang pertama ditanya, saha anu lapar, ku Nabi diberi. Saha anu tembuka imah, ku Nabi dipanggilkan. Saha anu yatim, kadiu kumpulkan, ku kami dibiayaan. Inilah sholat Nabi, urang ma'anyir, cana pikadinya, lurah. Well. Tapi kan benar, Pak. Sholat urang ngepitan kadinya. Nepikah Nabi boro-boro maka mu'min, boro-boro kaum muslim, Yahudi sekalipun. Di juru kota Mekah, ayah Yahudi anu rolong, setiap gesolat subuh, minta tuangan Aisyah kadirkan ayah daharin, cek Aisyah kamu sahaya Rasul, Yahudi nolong. Cek Aisyah, nah ayah Rasul, pan itu mah Yahudi bari lolong, kumaha bahasa Nabi, Islam barang, berek tong pilihan, sarua betul nama lapar. Keren, keren. Orang memboro-boro kayak Yahudi anu lolong jenuh sokmat Islam ini sana Iwan Abi kan kajen setengah paeh diantap kue aja aral itu dah kerennya Nabi banyak bawa pandi antara dicapak kelapat serap nih dicapak kelapat tuangan Yahudi anu lolong telapar anjir lapar dedeh tuing haus cokot dibikin karena lama itu seruput dihuapan ku Nabi katakunya Nabi kayak Yahudi nolong ngeus wargen ku macam Yahudi anjir teh pemuda alus ngantong deket si Muhammad teh tukang sihir Muhammad teh jelema teh beres Muhammad teh oknum eta lamun bapak barang beres tuluy tatangan mun bapak dicabok jeung Nabi mah henteu leos hampurannya cenah kuring rek balik heula mama cenah pemuda 15 tahun Nabi meta dahareun 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu nolong maot ka Nabi Muhammad tah enak tanya umatna ieu lamun ibu barang bere ka tatangga mah mungkin ibu deuk mere deui moal isuk yai mun baalek ibu. Iya sejarah Nabi. Aing mah nepika. Pan sejarah Nabi mah dicaci dihina 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi, 15 tahun oge dicaci ku Yahudi. Tah ieu umatna. Lamun ibu barang bere ka tatangga, tatangga mah mungkin ibu deuk mere deui moal. Si tarlos hate sugerna. Tanya kuring, eta teh geus bebengok maneh. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga mah mungkin kuring. Kuring odok pak dek ngare doi ngan dek dicampur jeung baygon enrin ku aing mah tong mah artinya hate urang lain hate Nabi katembohe kelemahan urang nya Nabi teh ngantunkeun ka Nabi teh jarak sapoe Yahudi ku gurilingan ka mana pemuda nu sok mere dek kadaharan ka kuring ka mana anya cang tiap lemur diteteangan eta pemuda nu sok tuangan padahal Nabi teh maot pangih jeung Umar bin Khattab jeung Umar ieu mangkeluh mun ngalendek Nabi kulit cekek ku aing pan Umar mah gede amok Aisyah ade geun dahareunna gini kata dahareun sok calana dilolotkeun kabeh ku Umar rob mah ceuk pamberi ongkeun saha anjeun
Dan nu biasa mah lain juga dilalapkan kia kada haran teh. Nu biasa mah ditatap aja yang diusap, ditanya lapar, yang tenang, karena diwapan. Iya baca lagi geblus karena baham, dicarekan. Umar cuk Umar, dah kuring malah nu biasa. Nasaha anjir, Umar, ayo nu biasa, Muhammad. Nyurucut cai panun Yahudi, sujud haritakane, nangkep Pak Umar. Ya Umar, anterken kula ke kuburan Nabi, kuring dek asuh Islam. Lebet Islam Yahudi anu lolong, lantaran akhlak Nabi keren luar biasa. Paingan batur ngewa ka urang, dah umur yang ngewa lu. Wellnya, mata raja bantai abot lur, mata tahu satu dan tuling kanu tarage, ada orang yang nolosok ke sini mata ingat, ya, rasa solat tema ke rasa, tongewa kanu salah, tong resep kanu bener, kudu cinta kaje lemah cua, tong izin kanu jelema kanu anu dikaruji, jadi lemah disimpulkan, macam lemah nolosok solat ke seri kanu baur, merek kanu pedir, nanya kanu tara. Sok enjing lakukan, seri kanu baut, merek kanu pedit, nanya kanu ting, ting katanya kan ting moal. Oh, pesimis punya moal. Seri kanu, ibu, saru buka mantan, sok, tong acung, terkecil. Namun ibu buka mantan saroge, makalah kumaha ibu kacaroge, si Hani, si Bebek, mulai salah tinupangnya ahna, terbener. Rang-rang talak dan pasehat, panggil di uleman jeng pak kaleng-kaleng jeng maru ada kaya ini pun kaya umacik ibu, aduh ujang hayu balik ayah si Bagong kata kemantan suami nyebut si Bagong jelama makan aku awah gingsir akur kentah muka opat, sholat secara ma'rifat sholat secara ma'rifat mah yang sholat teh geus nyarengkeun sabeleh ganjerna ditilai teh ku Allah wungkul jadi jelema nu ma'rifat teh butuh ditilai batur teh butuh disanjung batur teh butuh dipuji batur jeung ibadah teh aya ngabeja-beja ka batur da ma'rifat ma'rifat teh ibadah teh antara urang jeung Gusti Allah mata hakikat ibadah mah urang jeung Allah teh kudu diumumkeun ka batur ungi mamah tos tahajud batal nyai tunuh teu maka ciri tunuh teu nah aya naon ngaos sungai nyai sareu jam 2 batal ceuk ilmu ma'rifat mah nu kitu teh batal pak sedekah di deung bari foto di deung batal pisan status heuh geuning saha teh ibu nu kitu update status aya pas ditanya saha mak deuk tahajud OTW tahajud batal barang dari kafir miskin, alhamdulillah. Barang dari santunan, batal. Gus dari pengajian kia OTW, penulisan Sumedang, batal. Kata hara raja yang diurang memediaan, nanaunan begituan asal gelar diupdate, dalil malah ikat begitu patut. Nyumput bunyi dari saat gerak hentik kati ngalik disebut ganda beramo tempat soal awan-awan tempat meridina lewi sarajan ewe udah bakal ayah sarajan ayah udah bakal ewe sabener no tong ewe no ayah tong ayah ngayah anu ewe dah hakikat ayah adalah ayah ewe adalah ewe ngesan balik udah lain rameke alam mungkin rameke nah dianggap kalah jawa ya nyebutkan rameke. Nah yang lebih ke jam sebaraha ibu teh, ah? Nah yang lebih ke subuh, pepe, ibu sorangan, kurang kedek balik. Dan bukan pegawaian, isu, sing sarehat. Amin. Ekonomi dan murad, sing dibangkitkan. Amin. Rumah tangan rusak, sing disakinahkan. Amin. Pala putra putru, sing disoleh tur solihahkan. Amin. Malahan anu rumah na tangan na terpanggujur sing dipaparin kamawadahan jeung kasakinah. Amin. Malah bandar urang sing tepung jaga dewe lahir kalayan tepung pinuh ku rahmat jeung pitulungna. Para ustad, para kiai nu aya di dieu sing palanjang umur, sing karehat, sing parerek milik, sing dadeukeut rezeki, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kades jeung kadusna, sing palanjang yuswa, kalayan yuswa anu manfaat. Mudah-mudahan Allah ngijabah karena pangabutuh jeung kahayang urang sakabehna. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon cerang sapakan mugi agung cukup lumur jebar si hampurana. Para lun anu kasuhun nu ninggali nu dipamrih hampuran anu katedak luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fi sabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.